Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dang usadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Dui kadanget ieu masih keneh tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca, teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya yugikeun kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Tos sate acan oge dilajeng abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga ka kadang wargi anu meriwikeun buku-buku parantos aya dina deskripsi anu aya dina ieu carios. Mangga kanca. Nyangakeun Jaka Santang yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka nya Akang Itar. Karena bari ngalieus, luk manehna tungkul. Teu kuat lila-lila mireungeuh beungeut Itar siah. Bakuna mah rusras kana sagala dosa sarta kasalahan manehanana nu ka tukang-tukang. Urang lajengkeun. Sareng mamang geuning Jaka Santang bari morosot gemaneh tina rangkulan Nyi Tarsiah malik ka dana sarta nyebutna ayeuna mah emang sanajan bener dana teh lanceuk na Nyi Eus tapi ari ka Andi mah nyebutna Akang. Nya syukur we ayeuna Santang datang. Lain kumaha bieu teh mimitina dana nanyakeun panona ngagiler kakarna. Sumuhun yang dana. Ah, tos kitu we buntutna tina kasalahan Akang keneh. Karena bari luk tungkul, bari hatena mah kacida ngarasa teu ngartina. Naha mitohana jeung Bah Murad jol-jol aya dileles. Nah daratangna teh jeung anak pamajikanana atawa henteu. Salah aing keneh, teu buru-buru balik ka ujung kulon. Karena ngagerentes di jero hatena. Geus kieu mah susah weh. Leung-leung mun damilah jeung si Damala ayeuna mari luka dieu. Ah. Deuk dipaluruh. Moal teu di si Husen cicingna teh. Jam Sandang. Medi nyampeurkeun bari nyerenge. Eh, Mang Medi. Manigung celok, Mang. Sakitu ramai keneh Cipanon. Mireungeuh Medi nyerengeh mah teu burung we Jaka Santang ngahehe. Naon nugung celok Jang Santang?
Sumuhun mang, ari abdi der galungan, ari rongheap mang sumping. Har, kapan dibejaan ku si jago gapruk. Mana cen ayeuna? Ah, tuh tuh geuning. Cenetan we di luhur. Medi beri tanggah nempo si ruyuk. Mireungeuh nu malang preteh, manehna teu daekeun ngudag. Nya hayu atuh, ayeuna mah ujang. Urang buru-buru ka lembur. Mah eus bisa arep-arepeun. Uningaeun kitu abdi ayeuna dongkap bi. Ya puguh we. Kapan si Ruyuk tadi ngiberan ka ditu? Kanca dangu. Geus kitu mah. Bring bae arindit. Nyitar siah pangharepna. Ngareneng jeung Jaka Santang. Diiringkeun ku Karna, Jang Dana sarta Medi. Tesirikna pagegeye lantaran tincakeun teh heurin ku rarembetan. Sedengkeun si Ruyuk ngalayang di luhur. Bari ngagelik matak katorekan. Kanca dangu sadayana. Kumaha sukabungahna nu mangkuk di Cipancar. Geus teu kudu dibejer beaskeun deui. Leuwih-leuwih nya euis. Barang norojol oge Jaka Santang. Teu sirikna digugulung bari diceungceurikan. Anis nya kitu keneh. Mani montel kana tonggong lanceukna. Atuh Andi dina ngaronghepna ti si Capar. Nyampak nu jadi anak keur diriung-riung. Teu ngalobakeun di carita. Ukur ngusapan kana sirahna Jaka Santang. Nu harita nyuuh kana lahunanana. Tapi jelas gebrayna beungeut nu ngadadak marahmay. Ciciren ngandung kabungah anu pohara. Atuh tina kajadian patelak jeung Bah Bondan katut Bah Murad. Ku Karna didongengkeun. Nupikeun Andi mah ngan ukur bisa gogodeg bari curuk cerek. Sanajan ari jejeroanana mah Andi oge geus ngamaklum. Naon sababna nu matak Bah Bondan kitu sikepna ka Karna. Abot oge Kangna. Andi ngagerendeng bari ngareret ka Karna. Abot kumaha Andi? Karna nanyakeun. Caritaan Andi teh teu kaharti alang ujurna. Mun abot Kangna, di sanes-sanes oge Bah Bondan teh mertua Kang Nana. Leres kitu Kang. Ya memang leres, tapi ni dina kapaksa mah. Akang teh tos teu tiasa naon-naon deui. Sareng tinimbang Akang kedah ngajolor teu pupuguh mah. Margi maksana Bah Bondan ka Akang teh kapan tos sakitu ecesna. Sumohon. Namung nu kedah diemutan teh garwa Kang Nana sareng putra. Mangka-mangka ayeuna teh panginten di ditu keneh. Nya leres. Upami emut kadinya mah Akang teh kacida bingungna. Teu diteang ka ditu kumaha? Diteang kumaha keneh? Kinten-kintenna ayeuna dicandak itu ka dieu ku Bah Bondan. Duka atuh ni teu acan tiasa nangtoskeun. Buatos aya digadog panginten Kangna. Moal. Kapan Bah Bondan tos sakitu buktosna? Kirang-kirang na hante Akang tadi teh. Teu kengeng pisan ampun. Upami bade dipaluruh kinten-kintenna ka mana Kangna? Margi bilih ieu mah, bilih garwa sareng putra Kang Nana dicanak ka dieu. Nya duka atuh ni. Karna teu daek ngebrehkeun sangkaanana. Lantaran manehna geus nyahuun yen Husen teh popotonganana nya euis. Ya kedah dipaluruh atuh Kangna. Margi bilih dicanak ka dieu. Tangtos we bakuna mah Akang teh teu weh melang ka Sidamala. Karna terus ngahuleng. Ya kan tenan we nu mawi kedah dipaluruh we heula di dieu. Mohon, mohon di. Karna bari terus ngahuleng. Bakuna ras deui manehna inget kanu digadog. Bet jadi nungtun ka hariwang. Sok sieun Bah Bondan jeung Bah Murad terus ngajorag ka pasuta. Sanu nyaho Bah Bondan terus ngabarerang. Ongkoh ti heula oge kapan kungsi kajadian ribut. Kukituna
sajroni ngobrol teh, karena jadi bangreung oge hatena. Nu akhirna mah pok bae manehna pamitan sarta bari diimplik-implikan ku kahariwangna. Narasa curiga bisi Bah Bondan jeung Bah Murad terus malangpret ka Gadog. Kahiji kitu atuh kaduana geus hayang buru-buru maluruh anak pamajikanana naha marilu atawa henteu. Nu tumerapna ka Andi, sanajan manehna geus boga maksud yen karena teh moal buru-buru sina balik. Deuk diandeg heula sapeuting dua peuting mah. Eukeur mah ngarasa sono keneh deui. Nya teu majar kumaha, kapaksa we ngidinan. Malah jaka santang mah pok bae ngebrehkeun maksudna deuk nganteurkeun karena ka Gadog. Narasa hariwang bisi bapana manggih halangan harungan di jalan. Kapan kembang-kembang nama geus sakitu natratna. Andi nya tujuan. Nya kitu deui Nyi Eis sarta Nyi Tarsiah. Atuh kimusani oge jeung Pa Haji Sobana katut ke Sahudi pada ngarageman. Memang perlu karena dibaturan. Ongkoh perlu weh deh. Jaka santang sina ditepungkeun jeung babarayaanana nu aya di Gadog. Kapan tepungna teh kakara jeung pasuta katut Widarma. Kitu oge telila. Medi atuh sakalian dijurunkeun sina milu. Bakuna mah pikeun pibaturan jaka santang supaya balikna ulah nyorangan. Ongkoh deui bisi terus luas leos tepuguh. Mangka-mangka kapan manehna teh kakara pisan datang. Beunang disebutkeun tacan deureuh-deureuh acan. Capek keneh beureun ujang. Yeus bari neuteup. Kaciri beratna jaka santang deuk init deui teh. Anteu mah sawios da mah rusuh-rusuhnya bah. Jaka santang bari ngareret ka karna. Nya, urang nyase we. Ya ulah lila-lila teuing atuh di dituna. Moal mah. Nya, ulah luas leos teu puguh. Geus taya kaperluan mah di ditu buru-buru we balik. Nyi Tarsiah nemrong. Nyi piraku atuh bi. Bibi mah bet ngareken sapertos kana oray. Kapan aya Mang Medi? Jaka santang hehe. Bilih kabujung sonten teuing permios we atuh kasadayana. Karena bari nyolongkrong ka Aki Musani terus mapai ka Pa Haji Sobana, Ki Sahudi, Andi sarta Pang Pandurina kadana. Geus kitu mah. Jerut tarurun nu ngalanteurkeun ngabring tukangeun. Ngan nepi kepala bah imah naki Sahudi. Saterus namah ngan ukur nganter kupanetep. Mancokkan panenjo kanu kerpa iring-iring. Tiluan kaopat Andi nu terus ngajajapkan katungtung lembur. Nyeis mah jeng Nyi Tarsiah manite ngicep-ngicep. Jika nateh satungtung katempo keneh mah. Memang ngarasa berat nana taku. Kakarage ngarong heap geus init deui. Tapi kumaha atuh. Mualnya karena sina balik sorangan. Bentaran pikah riwangan teh tekurang-kurang. Dwi kadia wenya Kang Na. Santang. Omatnya ulah terus init-initan tepuguh. Andi nyarita bari ngarandeg. Harita teh geus nepi ka tungtung lembur. Nyamual tu abah. Kapan sareng Mang Medi. Jaka santang bari nyarengeh. Tapi ari bibir panon tembong baseuh cari nakdak. Karasa kanyaahna Andi teh tahaya sudana. Pok-pokanana matak nyeredet ngagaris kana hate. Nya, hek atuh bisi kaburu-burit. Andi bari ngajak sasalaman nu ngadua kalian kakarna. Sing percanten Wendy, muasina terus ngabar tepuguh. Boang keo ge dianterkeun deui ku Akang ka dieu. Hehehe. Panter-anter julang atuh Kang. Eunya teu nanaon. Ongkoh sanyana mah ngarasa sono keneh Akang di Cipancar teh. Hanya eta. Kamalang deui meuweuh. Sok sieun di Gadog kumaonam. Nya kan tenan we atuh Kang. Jadi sing benang dikolotkeun nya. Satuluyna Andi ngawawadian ka Medi bari nepak kana tak-takna. Thank you.
Kanca dahangu sadayana. Ngahaja arinditna teh make jalan eta. Deuk ngagudakeun jalan gede. Dadakuna ka Andi mah. Deuk megat wahon supaya gancang. Padahal nu sanyana mah deuk nempo heula ka Imah Husen. Bisi nya anak pamajikanana aya di dinya. Tapi barang dipaluruh ka Imah Husen. Tetela eueuh. Malah ceuk katerangan Husen nu harita kabeneran aya di imahna. Memang nya manehna kadatangan ku Bah Bondan jeung Bah Murad. Tapi ngan sakeudeung. Tadi oge geus arinit deui. Teuing terus ka mana? Daratangna cenah ngan duaan. Kakara dua poe tisaprak nangaronghep ka imah manehna teh. Nu satuluyna Bah Bondan caricingna di ngontong di imahna pajagra. Ngadengi katerangan Husen kitu. Karena rada longsong meusan. Lantaran tetela, Damilah jeung Damala masih keneh araya di lemburna. Sarta, sanggeusna nganhunkeun. Leos bae karena ini deuk nyampeurkeun Medi jeung Jaka Santang. Nukeur ngadaragoan di nurada anggang. Geus kitu mah, brabae lalempang mapai-mapai jalan gede. Sugan we, kasampeur ku wahon nu deuk kadayeuh. Sedengkeun si Ruyuk mah, tetep kakalayangan di luhur. Kanca dahangu sadayana. Memang teu salah katerangan nu dibikeun ku Husen teh. Daratangna Bah Bondan jeung Bah Murad ka daerah Leles ngan saukur duaan. Malah bebejana ka Damilah jeung ka Damala nya eta deuk nyusulan karna cina buru-buru balik deui ka ujung kulon. Hanas eta perkara kabuktian karna di Garutna boga anak pamajikan. Teu nanaon asal tetep manehna kudu cicing di ujung kulon. Ieu sababna lumatak Damilah jeung Damala teu marilu. Atuh tina perkara rusiah karna nu aya patula patalina jeung Jaka Santang. Kungsi ku Bah Bondan didongengkeun ka Damilah. Puguh we barang aya keterangan kitu teh. Damilah jol-jol gau kue midangdam bari narewelang. Babaku nama nya kitu. Manehna boga rasa katipu. Da puguh ge aya nama karna teh geus jadi salaki. Nya teu bisa majar kumaha. Ngan manehna tadi nama deuk terus nyusul ka Gadog. Baru kaya dihulag ku Bah Bondan. Keun bae cenah nyusulan karna mah deuk ku manehanana. Nya dina hiji poe Bah Bondan maksakeun init bari menta dianteur ka Bah Murad. Nya eta bapana dibia. Lantaran maksudna Bah Bondan, pangna init lain deuk nyusulan karna teuing sakumajang jina nu dikedalkeun ka Damilah. Tapi samata-mata ngan hayang mulangkeun ka nyeri. Boh ka karna, boh ka Ani. Nu geus nyata-nyata jadi ulon-ulon riributan. Kitu pamikir Bah Bondan. Tapi nya kitu. Ari ngahaja-haja ngadatangan langsung ka Gadog atawa ka Cipancar. Manehanana teh teu wanieun. Puguh ku Bah Bondan geus karasa uyah asemna. Ngan ieu mah deuk diarah ti bongohna. Ieu sababna nu matak manehanana harita aya di Palebah Tutugan. Ongkoh deui pamikirna. Karna teh geus tangtu moal aya di Gadog. Lantaran pasti geus ngahiji deui jeung indungna Jaka Santang. Ari cicingna Bah Bondan jeung Bah Murad teh teu darekeun di mana Husen. Kawasna bae nampeu teuing. Jadi moal tumaninah ngulamprang. Jeung deui. Kabeneran. Jeung pajagra kungsi tepung di mana Husen. Begituna manehna jeung Bah Murad terus bae ngadatangan pajagra di ngontong. Kabeneranana teh pajagra daek di cicingan. Bakuna mah aya pamentana Husen. Yen Bah Bondan kudu diampihan. Ari Husen tea. Saban minggu oge sok kangontong. Sajabana timanggihan nu jadi guru. Oge memang perlu pikeun neang piara anana. Lantaran nepi ka ayeuna teh manehna teu daekeun diboga pamajikan. Nu pikeun pajagra mah. Leuwih atoh we nu aya. Lantaran unggal Husen datang oge manehna sok taraluput dibere duit. Pokna mah keur meuli bako. Sanajan teu hideung barang bere, kumanehna sok dihaja di pentaan. Ku kitu teh mah, ngaran-ngaran ka murid geus kacida kumawanina. Kanca dahangu sadayana.
Ari Ani sanggeusna nu tiluan ting laleos teh bet make jorojoy ngabogaan hate hariwang. Bakuna mah Ras inget kana dongengna karena tadi. Cenah boh bah bondan jeung baturna teh margatna di palebah tutugan pisan. Ku kituna sanajan bener lalumpatanana terus mapai jalan gede nyorang tanjakan leuweung tiis. Sok asa mustahil. Upama maranehanana teu baralik deui. Lantaran geus katulup caricingna teh tangtu di imahna Husen. Boa bah bondan teh henteu duaan. Tapi aya deui baturna nu ngahaja sina ngadaragoan dileles di imahna Husen. Kukituna jorojoy weh aya hate hayang nganteurkeun nepi ka warung peuteuy mah. Teu naon bari ka Cipancar peuting oge. Kabeneran keur caang bulan ieu. Mikir kadinya, ngagentak manehna balik deui. Tapi teu make jalan satapak nu berasna kaleles. Ieu mah terus we ngastruk mapai jalan nu berasna kacadas gantung. Geus nepi kadinya ngaraneg deui. Maneg mayong deuk diteruskeun teh. Saperkara karena sabaturna geus teu tembong. Kadua perkara bisi deudeupeun nu diimah. Tadi di bejaan kanya eis ngandek nganterken nepi katungtung lembur. Aya dek balik deui tapi hate kekeh melang. Nu antukna gek bae manehna diuk handapeun dapuran awi. Dek didagoan heula sakedeung mah. Sugan we aya wahon nu ngaliwat kaleleskeun. Dek ditanyakeun. Naha manggihan lalaki nu keur lalempang tiluan kagarutkeun. Kancadang sedengkeun Bah Bondan jeung Bah Murad. Sanyana lalumpatanana teh henteu bangblas. Tapi barang anjog ka lembur leuweung tiis. Maranehna ting kuliwed asup ka jero lembur. Maksud teh deuk reureuh heula. Bari sakalian deuk menta nginum. Lantaran deuk balik deuk kaleles. Jelasna mah deuk ngadatangan deui Imah Husen. Kahiji deuk bebeja heula ulah ngabeng beos. Teu karena permios. Bisi arep-arepeun. Atuh kadua na Bah Bondan teh katalatahan ku pajagra supaya dipangmentakeun duit ka Husen geus teu boga keur meuli bako cenah. Alusna waktu maranehanana kaluar ti jero lembur karena jeung nuduaan geus ngaraliwat kapal bah dinya malah geus jauh pisan. Atuh ku Bah Bondan katut Bah Murad saeutik oge teu kanyahoan. Manehanana terus bae kebat marudun nyorang pudunan leuweung tiis. Nepi ka tengah-tengahna Ani masih keneh cindeluk di handapeun dapuran awi. Puguh we barang geus narepi ka tutugan. Ku Ani mah jol-jol breh we ka tempo. Teu budu matak ngaranjug oge. Lantaran sidik Bah Bondan jeung baturna saurang. Tadi namah manehna deuk nguliwed moal nembongan. Tapi dipikir deui pangna maranehanana ayeuna daratang deui kaleles moal salah deui aya karepna nu teu hade ka dirina. Ku kituna sakalian we mending ditembongan cing deuk kumaha karepna. Teu panjang deui mikir jelang bae Ani luncat ka tengah jalan. Puguh we tumerapna ka Bah Bondan jol nyeblak we. Saeutik oge teu kapalingan. Mireungeuh leungeun buntungna jol apal. Ngan Bah Murad rada rungah ringeuh lantaran manehanana mah teu nyahoeun. Si Ani Kang. Urang Cipancar teh nudeuk di arah urang. Bah Bondan ngarewos ka Bah Murad. Eta mangkrukna teh. Cing atuh ku akang urang cip-cip. Bah Murad teu ngalobakeun diomong. Cerelat bae manehna nyampeuk ka hareupeun Ani. Bari pokna ngagantawang matak sawan budak borangan. Ieu ngaran si Ani teh ha? Tayuh ting kabuntung na sia. Bah Murad bari mendelik ngebrehkeun lelewa nu taya kagimir. Memang teu salah. Perlu meureunnya ka kaula nu matak Andika ngulamprang ka daerah leles. Andi saterusna malik nanya. Teu perlu ditanyakeun deui deuleu. Da meureun ku siring oge karasa jeung ka harti. Bah Murad nyentak. Nya montong saurang atuh, maju we duarana, kagok. Supaya teu ngalobakeun gawe pokona mah.
Andi nang tang. Kumaha? Oh mayuh asa bentung. Lelewat teh kawas nuregeujeug. Lawanan we deuleu aing yeuh. Si Murad geura bedahkeun ieu dadana. Bah Murad bari nepak-nepak dada. Muradnya ngaran teh. Kitunya kitu atuh. Ngan pamenta teh ulah epes meer. Urang ajar sia kunyuk buntung. Bah Murad jo nyebrut we ngagunakeun gerakan bagong lieur. Dititenan sakicep oge taya bedana jeung gerakan bagong bayangan nu dipiboga ku Karna. Ku kituna. Andi rikat jingkrak nyingkahan panyuruduk. Cacan waka males. Sedengkeun Bah Murad ngagentak malik. Waktu manehna juruduk deui. Andi rikat ngagentak ngajorelat ngagunakeun lengkah salapan. Bah Murad terus nyusul tepus. Tapi Andi geus ngolebat deui ngagunakeun gerakan pangkal muih. Nutu merapna ka Bah Murad. Ukur bisa sardak suruduk tepungguh. Bener-bener ngarupakeun peta lakuna bagong lieur plus plus teu bisa ngahanca sasaran. Di dieu kaula mah Murad. Andi ngaeh tukangeun Bah Murad. Manehna tetep can waka daekeun rajang. Alah. Mohon tongulin ka sabuntung. Tagenah deuleuh yeuh, ari nyamah wani. Bah Murad can naon-naon napasna geus nyenen kemis, cape pabaur jeung amarah. Nah, bet kawas bolon Murad. Bet make beurang diulinkeun. Kapan anika teh geus kolot lain? Ongkoh deh, da kaula mah teu boga maksud ngajak ulin. Eta masalah Andika sorangan, make sardak suruduk. Nah, keur neanganna haon atuh. Pok-pokan Andi matak nambah lungleng sarta ngungeng katorekan. Aduh. Curik buntung sia. Muntung ngalobakeun bacot. Bah Murad nu memangna geus kaudal amarahna. Teu entah parah deui. Tius bae nyebrutkeun peureupna. Tah, mending ge kitu anggur mah jeung tinimbang serak suruduk kawas begu. Andi nyorowok bari jingkrak. Muntung caplok sia. Bah Murad bari rikat ngagilek nyerong. Tius beureupna sebrutkeun deui. Tapi Andi ngagentak ngalalepkeun badana. Gerlaat kabeulah katuhu dina gerakan cacar bolang. Ngabarengan metana leungeun buntung ngagunakeun selendang mayang. Tuh, teu salah deui ngagempur iga burung. Waduh. Ada arosia. Ngagunakeun naon sia teh? Bah Murad ngagorowok sedengkeun badana kontan ngajengjehe kabeulah katuhu. Sarta waktu Andi ngagilek nyerong enca. Bah Murad ngegentak luncat tiba baranting nyamperkeun Bah Bondan. Hehehe, nambah kayak ngejat Murad. Kakara ge ditowel make lompat. Lain hayang wawuheun jeung si Buntung. Andi bari terus ngajega nutup seukeut. Nah teu bejaan kadi. Bah Murad kalah kananya ka Bah Bondan bari ngahuhu. Naon kitu Kang? Bah Bondan malik nanya. Weh, tah si Andi ngagudahkeun pakarang naon ha? Tulang iga mania sangat derek deki di dagor. Ih, kapan pokot buntung na? Hah? Naon? Bah Murad ngariuk kaget. Memang manehanana cacan nyahuun. Kumaha kaampuhanana leungeun kenca si Buntung jago tutugan. Nu bener kari? Bah Murad nyarita deui bangun ucang caya. Ih, leres Kang. Dagoran kokot buntung teh mata kalumpuhkeun. Alah, kumaha tuh? Bah Murad semunu bingung. Digunakeun we bedog. Era tuh. Manehna lemur keneh. Asih hati-hati we atuh. Keun ge, ku kuring dibantuan. Ai. Nah, kalah kabar adami tingku ciwes. Bae saha dudek maju deui. Ceuk kaula ge tadi ulah epes meer geuning. Ari keung maju sorangan mah. Kadih, duanana babarengan. Bae ku kaula moal burung di ladenan. Andi nyorowok. Walah. Diumbar teuing sia nyata pe tadi. Neu dikira aing geus melok kitu. Bah Murad kaudal amarahna.
Cerat, manehna nyampek ka hareupeun Andi bari langsung ngadiuskeun jurusna. Tapi Ari Panon ngaburileng kana leungeun buntung. Paur didagor deui. Tah, kitu atuh. Andi sakirat ngagurakeun gerakan tapak jalak. Bah murad ngaranjug. Lantaran panyangkana manehna deuk dipapag ku leungeun buntung sarta paparahna mah leungeun nu keur ngadius teh deuk ngagentak ditakiskeun. Orokaya kabur dihakan manten dikelid kabulah katuhu. Manehna ngaranjug deui bae lantaran kakahara ngarandapan gerakan lawan nu saperti kitu. Mutu merapna ka manehanana. Leungeun kencana jadi pipilun paeh sama sakali. Teu bisa digerakkeun. Balukar badana jadi murilit kebelah kenca. Kancadang di dieu Bah Murad geus ngalakukeun hiji kasalahan. Cacakan upama manehna terus ngangsorod bari satekah polah nilepkeun leungeun katuhuna nu harita keur digiwarkeun ku Andi. Masalah deui, sikuna bakal ngagetruk ngahancagado. Ku kituna, leungeun kencana pasti bakal bisa digerakkeun. Lantaran tumerapna ka Andi moal ngajarejeg ka tukang nu nganung harti Bah Murad ngabogaan kasempetan pikeun meta. Nusa terusna ngirimkeun panarajang susulan. Boh kuleungeun kencana, boh kuleungeun katuhuna. Nu terus digamplengkeun kana puceuli Andi nu beulah katuhu. Tapi ieu mah teu kitu. Bah Murad kalah ka ngagentak narik deui leungeun katuhuna. Hayang leupas tina gegepan leungeun buntung. Poguh pikeun Andi mah sama menanaker. Manehna terus nuturkeun ku gerakan leungeun buntung. Akhirna cedak ngababuk kana puhu ceuli Bah Murad nu beulah kenca. Bareng jeung eta, Andi ngasupkeun suka tuhuna ngagunakeun jalan jero nu dibarengan ku sodokan peureup ka tuani di handap. Tuh, teu salah deui ngahanca hulu angeun. Aduh. Bah Murad ngagero, ngarasa nyeri ku itu ku ieu. Sirah lungleng leneng sarta dedengean ngungeng katorekan. Hulu angeun karasana asa tobros. Sarta ambekan ngadadak nyelek kana tikoro nu antuk napisan. Manehna kapaksa kudu ngabebengkang di tengah jalan. Teu perlu moe tarang, Brad. Panon poe sakedeung deui lingsir ngulon. Andi ngeyehkeun bari ngahehe. Duri buntung siah. Dibobok tah cacap eta ku aing. Bah Bondan bari nafsu, sabrut bae manehna narajang. Mun ti tadi atuh meureun batur Andika teh teu perlu ngabebengkang. Andi na malang berjerat teh kebelah katuhu luncat ka palebah dapuran awi. Maksud teh supaya ulah galungan di tengah jalan. Atuh didinya mah bakal samemena. Tempatna lumayan pikeun ngadu tanaga. Montong lumpat cebutung. Babondan ngagorowok bari ngarandeg. Heg manehna nyampeurkeun ka Bah Murad. Kek ditanggeuy pundukna. Terus dicengkatkeun sina hudang. Hebat euy si Bedul teh. Aduh. Aduh. Bah Murad humarurum. Teu naon, Kang? Bah Bondan kalah nanyakeun. Teu naon kumaha? Hulu asa bejat, angeun asa tobros. Kaari atuh, Kang. Ceuk kuring oge, kedah hati-hati. Kurang hati-hati kumaha ieu ge? Dasar we awak keur naas. Bah Murad bari ngorejat hudang. Kamana air si buntung teh? Bokna deui bari luak lieuk. Tuh, itu geuning tuh. Geus ngadagu tuh di sisi. Bah Bondan nuduhkeun kurinatna. Wah. Hayo bantu ge adi. Bantu. Bah Murad ngagentak ngajarejeg nangtung. Kawasna bae bakat ku amarahna geus teu bisa ditahan deui. Dorelat bae manehna luncat nyampe ka Andi. Langsung bari nyabet bedogna. Bah Bondan nuturkeun pandeuri. Seret deui we bedogna dilagar. Halus, maju duanana. Andi ngahaha. Bari seret nyabut siku-sikuna. Lantaran haur koneng mah teu dibawa.
Satadi nak kapan ngan ukur dek ngajajapkeun karena katungtung lembur. Modar sani. Bamurat bari nyabetkeun bedogna. Paparah nama dek ngebejadkeun hulu. Mantang solo gotong Murad. Andi seutikeut teu ngageser. Trang. Berubah Murad dihakan ku gerakan capit hurang. Ngaheungeu teu bisa laju. Tapi Bah Murad ngagentak ngadiuskeun peureup kencana deuk ngadagor palipisan. Orokaya, Andi rikat ngagiwalkeun siku-sikuna ka beulah katuhu. Jadah syah. Bah Murad nyarekan di barung ku reuwas. Lantaran seseukeut bedog manehanna nu deuk ditumbuk ku peureupna. Begitu ngagentak manehna ngajaul ka tukang. Bedogna kapaksa dilesotkeun lantaran pageuh dicapit ku siku-siku. Kalawang we. Ku Ani digeweungkeun ka beulah katuhu ngagorobas kana rungkun saliara. Sabot kitu, sembuk. Bedog Bah Bondan nyuruntul ti beulah kenca. Ani rikat ngagilek nyerong bari ngadengdekeun badana ka kenca. Hiu, kudentram. Bedog Bah Bondan dihanca ku siku-siku. Jerat, jerot. Leungeun buntung ngahanca gado. Setan. Bah Bondan ngoceak, jerejek mundur. Tapi ngagentak bedogna disabetkeun ka beulah katuhu deuk ngabudal badilkeun eusi beuteung. Andi ngan ukur mundur salengkah. Hiu, trak. Bedog Bah Bondan dihakan ku gerakan capit hurang. Kiwal, pluk bae Murag. Ongkoh deui. Bah Bondan cungas singeusna deuk ngejat. Lantaran leungeun buntungna geus ngadius deuk mepeg cukang irungna. Diarajar deui atuh ngagunakeun bedog teh. Andi ngahaha bari nyepak bedog Bah Bondan. Sedengkeun siku-sikuna bes we disesepkeun deui ka palebah cangkengna. Montong kalahnya cepek bae sih buntung. Bah Murad bari ngadiuskeun peureupna. Nafsuna kalah kabeuki ngabubulak. Geuleuh deui. Bedogna make dibalangkeun kana rungkun saliara. Kanca dangu sadayana, Andi teu nembal. Tapi manehna rikat ngalegot bari nyamberkeun leungeun buntungna. Cerebat. Manehna luncat nyamberkeun dampal sukuna dina gerakan walang sungsang. Jamer pigeulangna Bah Bondan nu harita nyeureudeug ti gigireunana. Cetruk. Waduh. Bah Bondan ngagero sedengkeun Bah Murad tadi oge rikat ngajauh ka tukang nyingkahan leungeun buntung. Geus kitu, gilak. Ani malik ka Bah Bondan nuker peperengkelan keneh leungeuna. Poguh we pikeun Bah Bondan mah lain deui ngaranjugna disangkana deuk terus dihanca ku leungeun buntung. Begituna ngakentak manehna luncat ka gigir pikeun nyalametkeun diri. Rokaya kalawan sakilat naker Ani luncat kana lolongkrang nu bakal ditinjak ku Bah Bondan. Hiu bareup katuhuna diwus cedak ngahancak gigir Bah Bondan. Kirak Andi ngenca ngabarengan gerakan leungeun buntung. Cedak ngahanca puceuli. Obat. Bah Bondan ngoceak ngabarengan badana ngakebut nangkarak bengkang. Ulah. Kurang ajar sia buntung. Bah Murad nyorowok bari nyebrutkeun peureupna deuk ngadagor puceuli. Andi teu nembal. Tapi rikat manehna ngelokkeun badana ku jalan narik suka tuhuna ka tukang ngagunakeun jalan luar. Plos. Gempuran peureup Bah Murad ngakeblos ka hareupeun Andi. Tes. Dihanca ku teunggelan kedet. Jadah syah. Bah Murad nyarekan bari ngerepeng. Berat. Manehna ka beulah kenca. Pikeun nyingkahan leungeun buntung. Bari langsung ngahembatkeun teunggelan ujungan ku leungeun kencana. Sedengkeun Andi ngegentak nyebrutkeun leungeun katuhuna nu bieu mentas dipake ngedet. Ngagunakeun gerakan selendang mayang. Tuh. Salah deui ngahanca dada. Rokaya sirah manehanna teu bisa disalametkeun tina gempuran teunggeulan ujungan. Kejret, ngejedak satakerna. Oh. Dua sora nu ngagerung meh bareng kaluarna. Andi ngarempeyek sedengkeun Bah Bondan badana ngakeblag ka tukang. Kanca dangu. Bah Bondan nu keur waktu tadi ngabebengkang, ngagentak manehna ngagurinjal. Sarta teu antaparah deui. Sabrut bae manehna ngagunakeun gerakan tumpur ludes. Rokaya kareret manten ku Andi. Ku kituna, Andi ngagentak museurkeun tanaga batina kumulung dina gerakan batu nunggul. Jebron. Gerakan tumpur ludes ngahanca badan Andi.
tumerap nak kabah murad. Harita ngareret bari nangkarak, lain deui ngaranjugna. Lantaran badan bah bondan nepi ka ngajaul ka tukang. Bari gogolok-gokan ngutahkeun getih hirup. Tapi ari daya tahanna mah es tuning matak ngagetkeun. Arena terus ngajleng ka tengah jalan. Jelas maksudna mah deuk mabur. Entong bakal lompat bondan. Andi nyorowok. Sarta paparahna mah deuk ngudag. Rokaya bah murad geus ngagurinjal manten. Sarta langsung ngagunakeun gerakan tumpur ludes saperti adina tadi. Tapi nasib manehanana oge teu beda. Badana nepi ka nambag saterusna ngajurah roh ka handapeun dapuran awi. Ari bek ari korejat we manehna hudang deui. Sarta ngan deureg-deug bae lompat nuturkeun bah bondan. Montong lalumpatan, woi. Andi nyorowok deui bari ngajorelat ngudag. Tapi dua anak geus ngablecet manten, tiba baranting muru kapal bah tanjakan leuweung tiis. Maksudna mah deuk terus diudag. Rokaya ras inget kanu diimah bisi arep-arepeun. Ku kituna, kapaksa manehna ngabatalkeun maksudna. Sarta saterusna mah leos bae ini tidinya nu maksudna deuk terus balik. Ku kurusukan ngambah jalan satapak malibir ka panggulaan. Aduh kanca, cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Atur nuhun, atur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.